para dewan guru, wabil khusus Aki Habib selaku pimpinan Majelis Zikir Baghdatus Shalihat anu ku pribados dipihormat tehilat kagurudang sadaya Kiai Haji Abah Jahi selaku kasepuhan anu sami ku pribados dihormat Al-Ustaz Tibagus Arisro anu tos katingali urang sadaya tos aya di diungan urang anu sami ku pribados dihormat tehilat para tamu undangan wargi sadaya anu di kota, anu di lembur, anu di barat, anu di kidul, anu punten tetiasa disebatkan hiji perhijina kusimpuri anu mudah-mudahan temudang irasa hormat bebas ka sadayana salah jenang terhilang ka jemaah ibu-ibu anu ada di dapur sadayana kum sadayana anu sampi kum bebas di hormat terhilang oke ka jemaah pengawasan Majelis Zikir Baghdatus Shalihat anu alhamdulillah dina wong ieu nyaragam sartina sanaos parijing santri sepuh ka Isra ieu jadi katingalina mah sepuh tapi jiwana jiwa muda doakeun supaya ieu naik kelas jecan naik kelas ieu mondokna alhamdulillah sampai ka kolot ieu jadi doa. Puji syukur, marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwasanya pada hari ini, malam ini kita bisa berkumpul bersilaturahmi bermuajaah di tempat ini dina raraga ngalaksanakeun salah satu sebagian dari tugas urang sebagai muslim nyaeta dina riungan pengajian. Sholawat beserta salam mugia selawat tercurah tadi milion alam yakni Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada para keluarganya, sahabatnya, tabiinnya